Mitra kaum dangu, melujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Bung Jaya sapara kanca di studio ngahaturkeun carios nyambung judulna Cipanon Indung karya Kileksa. Ayeuna para mitra nincak bagian ka-37 atuh kasugri kaum dangu nu sami-sami ngabandungan acara ieu, mudah-mudahan acara ieu tiasa nyugemakeun. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngabandungan dina danget ieu, mangga para wargi dongeng parantos dugi kanalika Ibu Warti kersa hartosna mah nya nyoceng waktos tina organisasi pikeun kepentingan rumah tanggana, mung eta ge dibates cenah mung cekap saminggu kumargi dina lebet saminggu kedah aya deui pembantu alias babu. Sedengkeun milarianana juragan sugana, mangga para mitra kumaha terasna ieu dongeng. Nah pula warga juragan sugana tiasa tetep kitu bae kaayaanana, antanapi awet rajet para wargi. Iya perikos awet rajetnya, mangga urang teraskeun para mitra sadaya etang-etang haburan pangkubrahmana menu jeng ada mungkin. Tinu jadi pemajikanana. Harita juragan sugana tuh nyerita. Ya syukur ya tuh hari kitu mah. Keun bapak rek usaha sate kahkolah. Supaya hasil dimaksud dengan bapak ayeuna rek amitan ka ibu. Isukan pas sore bapak rek ka Jakarta. Aya urusan penting jeung pihak pemborong nu aya di Jakarta. Tantura dalila moal beres dua poe. Bade ka Jakartanya pak? Buar ti luas hatena salempang munya ka Jakarta. Nah, jiga nu kaget. Kawas nu kakara we ditinggalkeun teh. Teu percaya ka bapak? Geus sabaraha kali bapak nyelewer ti pamajikan. Sugana ujug-ujug nyarita kitu we.
Sabab geus nyaho kana eusi hate pamajikanana nu memang sok timuruan bae. Ih, sanes kitu atuh Pa, ulah lepat sangka ieu. Abdi mah kaget sote dumeh ngadadak we atuh da biasana masuk aya wartos di angana geuning. Buati neger-neger maneh sangkan teh jadi papaseaan deui. Apaan masalahna ge kakara katarima tadi isuk-isuk? Rek aya beja ti angana kumaha da ieu mah urusan perusahaan atuh nu geus biasa sok kitu ka ayanana. Atuh teu nyarios tadi waktu siang-siang ngobrol. Buati maido tetep boga sangkaan lain-lain. Rek bisa nyaritakeun kumaha apaan kalah ka para bucatur anu teu puguh. Sabab ibu mah hese diajak nyarita teh atuh. Sok aya meunang sorangan. Tadi geus niat rek bebeja ka ibu, tapi nempo ka aya nu sarupa kitu, kalah ka pusing geuninganan. Sugana kasar ge nyaritana. Atuh anakna nu ngariung silih reret geus boga sangkaan yen indungna bakal parerea omong deui. Eni Surti gancang cengkat sup ka kamarna. Adi-adina ngardieun duanana arasup ka kamar teu wani cicing dirinya. Ari Sugana jeung nu jadi pamajikan jiga nu reuwas ditinggalkeun ku anak-anakna teh. Sarta duanana sadar yen geus nyieun kasalahan sarua jeung mere conto teu bener ka barudak. Jep-jempe malah Mas Sugana tuluy ka kamar dituturkeun ku Bu Wati. Di harita tekadengen deca carita, imah Sugana sepi jempling mata keung jeng lalawang. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngabandungan ye dongeng. Ayeuna urang tuna kaayaan Ibu Warti sapara kanca. Sareng, habunan sare sapara kanca, sareng carogena. Pokona kula warga Sugana urang teundeun dihandeuleum sieun urang tuna dihanjuang siang paragi nyokot ningalkeun. Ayeuna kocapkeun para mitra kaayaan di Jakarta. Wanci asara di kota Jakarta karasa keneh nyongkamna. Hawa nu matak bayeung yang panon poe masih keneh moncorong nyebrotkeun cahaya nu panas. Jalma-jalma nu lalar liwat di jalan pating koloyong nyukur diuk pating kiri kariplik ngegeberan dada kudu-duku. Aya oge nu ku kertas koran. Harita di jalan bypass Kacidara Mena, kendaraan keur ngeujeuhna ngaleut. Bis kota pajajal pinuh ku panumpang nu rata-rata karyawan swasta. Lumbaralikna sore. Dina beus kota nu maju ka jurusan Tanjung Priuk, harita teh aya dua jalma lalaki wungkul. Marake pakaian sing sarwa hideung kawas jawara. Ngangtung di tukang bari ngaharuleng dilalila pok anu saurang nanya ngaharewos ka baturna. Ha, kemana tujuan urang ye? Narek langsung ka Priuk atawa ka tempat sejen? Asa bingung euy can aya kapikir ye. Kitu cek eta jalma tuluy rurat reret ka kenca jeung ka katuhu. Panumpang sejen tayanu malire estu hare-hare aing-aingan. Kelanaan dewek rek mikir heula, namening ka Priuk atawa di dieu di jalan ieu wae ye. Lain pasti sarta kudu yakin pihasilanna euy. Jawab nu saurang deui tuluy kerung tananing mikir. Mun ka pungpang euy, dirinya rada sepi. Teu pati loba imah. Jadi loba tetangkalan baru ni, didinya yuk. Nu tadi usul panona melong ka baturna. Ayo turun didinya geu teu naon-naon. Tapi kumaha terusna? Urang badami deui we, mun geus di darat, badami di dieu mah bahaya. Kitu obrolan eta dua jalma teh. Ari beus terus nyemprung konektur na gogorowokan nyebut halte-halte nu matu. Maksudna mah ngabejaan ka panumpang bisi aya nu rek turun. Bisi kaliwat regeureun di hiji halte opat panumpang turun sarta duaan kenek duaan naraek kitu jeung kitu bae salilana nu akhirna konektur teh nyebut halte Plumpang. Jalma nu duaan teh anemalan barang tepi ka nu dituju reg beus eureun nu duaan gancang turun. Dius beus kota maju deui sakeudeung oge geus jauh. Jalma nu duaan ngoloyong ka sisi jalan gek diuk kana peuntangkal kai nu nyupuk. Hawa seger matak cajang panas poek harita teh teu karasa teuing sabab kayuhan ku hilirna angin leutik nebak kana dada jeung beungeut. Kumaha teh, Lioi? Naon garapeun poe ieu?
cek nusa urang ngamimitian badami koreng manehna teh suha jeung Ili nu geus lila teu kacaritakeun. Harita tepi ka daerah Jakarta dina raraga ngajalankeun kajahatanana. Kieu ha kulantaran usaha dina beus moal ilmu babahayana euy. Deung oge urang neangan mangsa nu hade ieu. Jeung gede tapi saeutik risikona. Kumaha daek maneh mun ngajalankeunana? Dewek geus loba ilham. Cek Ili bari neuteu. Naon teh euy? Nah, aya rejeki nu gede bari jeung gampang kitu. Ili teu buru-buru ngajawab. Sarta harita aya tukang es krim ngaliwat, panon Ili melong ka alitan mobil nu ngantai di jalan. Aya bus kota, aya truk, aya sedan jeung sajabana. Nu narik kana hate Ili mah sedan sabab ceuk pikirna tangtu nu tumpakna teh jalma beunghar bakal loba duitna. Terila pok nyarita deui. Kieu daerah ieu rada sepi pan. Sabeneh deui ge kendaraan deui bakal orot. Moal ngantai teuing jiga ayeuna. Komo engke mah geus rada peuting. Sok carang maliwat takulantaran kitu di dieu waktuna usaha pikeun nyumponan pangabutuh urang. Kumaha mun urang megat sedan we satuju teu euy? Suha ngahuleng. Ras inget kana kajadian sataun kaliwat. Manehna kungsi megat sedan di daerah Puncak nu maksud rek ngabegal. Tapi sial kaburu kapangih ku polisi nu keur patroli. Akhirna gagal sarta ampir katewak. Suha rada paur manak komoda ieu mah sasat di kota gede. Kelana li ulah gagabah euy. Sing inget kana kajadian sataun geus kaliwat. Namane poho deui basa diudag-udag polisi di kebon teh. Ingat dewek ha. Tapi da eta mah baheula atuh euy jeung deui urangna bae bodo balilu. Ayeuna mah sing geus jeung apik atuh urang teh panambahan pengalaman. Ulah loba tatanya tapi kudu langsung nodong. Keun dewek ngeretakna mah maneh nu megat sedana. Cik Ili bangun muntukna keur hatena geus nekat. Sabab geus teu boga duit sapeser penyon ti isuk can manggih dahar. Oh, gitu-gitu lah. Tapi ku memikiran heula keur jalan kabur ieu, ka mana pilumpateun mun aya polisi. Cek Suha bari luak ieu. Gampang tuh tempo beulah ditu tuh barala jeung poek. Tah kadinya we lompat mah tuluy mapai nu poek ka kidul. Mun geus anyogan rame, gancang luncat ka beus kota. Pokona mah gampang lah ieu mah. Beres euy. Ili jiga ngarasa yakin yeun babari pikeun kabur. Suha unggut-unggutan manehna percaya kana omongan Ili. Teu karasa panon poe geus numbus ka tempat balikna. Kaayaan jadi robah jalan teh dicahangan ku lampu-lampu nu ngagarantung sisi jalan. Beurang kaganti ku peuting hawa karasana tiis jeung seger. Harita teh Suha jeung Ili masih keneh araya di dinya dariuk bari ngobrol. Ngadaguan mangsa nu sakira diajak. Dianggap empuk. Jalan mimiti suwung nu ngaliwat teu kawas tadi teuing. Najan loba keneh oge teu ngaleut. Jiga beurang Suha jeung Ili terus mitenan kaayaan di jalan bari milih-milih pimangsaeun. Akhirna nu ngaliwat teh ukur hiji-hijieun loloba nama truk nu ngakut barang ti Tanjung Priuk. Sakapeung sok aya sedan nu ngebut matak paur. Sora gagauran jiga maung. Sumujana milih-milih mangsa ha. Yuk ah, urang siap-siap, oi. Cek Ili bari tuluy nangtung panon melong kabulah katuku. Ayo, aduh. Kedewek nu ngamimitian nama. Mana sing kasit, oi. Suha jeung Ili taki-taki. Ngejeran tang sisi jalan bari waspada. Keur kitu barasat-barasat lampu mobilnya angan beungit manehanana. Ili apalin pisan yen eta teh sedan atuh kacida bungahinana. Sabab ditukang hinana teu aya mobil seje. Tayo ha, sok jalan geura aya. Ili marentah ka Suha jeung Suha loncat ka tengah jalan. Kulepak bagoler ngapapitkeun maneh tuluy ngajapapang jiga nu kapaehan. Ubu supir sedan meni ngajenghok sakaligus nincak rem bari dipengparkeun ka sisi. Cekit! Reng turun, ampir we dengar tangkal kai nu aya di sisi jalan. Curelat jeung Ili loncat ka jijireun sedan sakilat nodongkeun peso balati kana beungeut supi, beung supir. Nu harita ngahuleng jiga kabur pangacian. Puguh we, teu bisa walakay atuh para mitra. Teu bisa naon-naon sabab kuruas ge can teteng. Ayeuna datang nu nodongkeun peso matak soak.
Barang jeng kitu suha gengorejat hudang nyampurkeun ka Ili bari jajantungna ratu. Rewas karirehnakeun sabab mun supirna terikat nyecak rem, tangtu suha teh kajiles sabab lalampahan es boga gabah ngabahayakeun ka sarerea. Jangan bergerak. Keluarkan semua barang-barang saudara. Kalau tidak mati, ha? Cepat. Cek Ili bari neken congo peso kena beuheung supir sedan. Supir tengah nunggu anggur calangap bari panon bunceli. Kenayaan jeboi ku dewe kurang gadada. Cek suha bari tuwi mukakin pantok katuku. Gek-gek digirin supir sedan. Lengen kencanya kalbalati nukatungu ngaragamang kana saku eta jalma. Kop nyokot loket ngegesnya. Meskitu para mitra ngaragamang kana tas nubi tuna dina jok tukang. Supir sedan para wargi siga nu nekad. Sanggeus mikir sakeudeung manehna ngagorowok menta tulung sora tarik kadengena kana jauh. Ugu Ili kaget leungeun diteken rek nojos korban ku peso balaki, tapi guringjal jebet supir nampiling ka Ili. Lengak Ili ngalengak bakat kudeuwas. Rai panto sedan muka jeung supir kaluar bari taki-taki kawani beuki namahan sarta nekad rek ngalawan sabisa-bisa. Setan alas, modar lo! Cik Ili bari terus sabrut narajang kancang naker. Tapi musuh rikat ngejilakin awak bari malik narajang. Siak, plos, nyabet angin. Hiuk Ili nyodokin di peso balatina. Siak, kep, ditewak para mitra pigulang limin aku musuh. Kibeg Ili babadum, celeng, ngaceleng ke tengah jalan. Antuk naker galungan silih tonyok, silih banting, silih jejak jeng silih badum. Kocapkeun suha manehna geus hasil ngabijilkeun tas tina sedan. Tapi barang rek lompat nempo Ili nu keur dibuntang banting kana aspal ku sedan, ku supir sedan teh. Teu anta parah deui sabrut narajang ku peso balati. Dari arah walikatna tapi teu kanyahuan eta jalma balik bari ngabantingkeun Ili, ampir we peso teh keuna kana dada Ili. Nih. Rujado sia ngejat atuh euy sia. Cik suha amakin sama peso ampir ngababad balad.
Ili tenemalan manena sibuk ngabebaskeun diri tina cangkerman musuh. Akhirna bisa leupas langsung ngarajang deui atuh geura tarung leuwih rongka. Ayeuna mah hiji lawan dua lila-lila supir sedan kadesek. Dua peureup geus niban kana pipina sirah karasa lieur meuni asa bejad. Jeleng luncat ka palebah panto sedan maksudna mereka kabur bari mobil tapi sakilat suha begatan hiu cebet nampiling kana careham. Lumpuyuk rubuh gigirin sedan. Tapi barang rek ditimpah deui teu kanyahuan aya nu ngolebat sisi jalan. Siak keduk puluk suha kabeunangan. Kuak kagorowok tarik bakat ku nyeri jeleng mundur. Setan sia. Cai teh ha? Ili Malik bari ngayunkeun peureup ka jalma nu kakara datang. Sakilat jalma Malik narajang siak jabrod kana beungeut Ili. Royong solonton duk Ili rubuh deket ban sedan. Gancang hudan deui hampir bareng jeung suha. Semrut narajang ka musuhna tapi edas para mitra. Jalma nu kakara datang teh kesitna luar biasa. Dua serangan dipiceun sakaligus bari Malik narajang. Seak hiuk bak bak cungkel Ili ngacumpali. Koloyong cedak suha nyungar sedan sapada harita. Hah, modar sia bangsat. Cek eta jalma bari najongkeun suku katuhu. Jakok keuna kana bobokong Ili. Masih kena nyuuh meninga kulitik Ili teh. Bobokong asa remuk bakat ku nyeri. Korejat maksakeun hudang kero ngakorowok ka suha. Kabur oi bahaya oi. Cenah. Perbet lompat panghilana. Suha oge teu mali re naon-naon berengbeng lompat ningalkeun musuhna. Malah tas hubunang ngarebut teh teu kabawa sabab sieun katewa ku musuh. Sakilat Ili jeung suha geus ngiles teuing ka mana kaburna. Sabab ku supir oge jeung anu ngulungan teu kanyahoan. Sajongjongan mah supir sedan teh ngahuleng siga nu kasima. Panon melong kabeulah wetan urut kalaburna Ili jeung suha. Lila-lila jung nangtung bari ngusapan puluh. Pok nanya kan nulungan manehanana. Siapa anda? Terima kasih atas pertolongannya. Kituna teh bari nyamperkeun song nyodorkeun dampal leungeun ngajak sasalaman. Kuling Karto. Tadi ngadenge nu minta tolong. Naon atuh nu kajadian di dieu? Sanu tadi ngaganggu ka anjeun. Cek eta jalma nu tetela karta sarta ngakukeun ngaran Karto. Manehna dina ngomong oge dirobah-robah sangkan ulah katohian ku batur. Atu supir atoheuna sabab nulungan manehna teh bisaeun ngomong Sunda sok sanajan rada tagegom. Bet asa tepung jeung dulur pok nyarita deui. Ai geuning sadarek teh tiasa nyarios Sunda, di mana kawit? Cenah. Nyarita dina basa Sunda lentong naker sidik urang Bandung. Karta bungahin malah nyeseri panon melong ka eta jalma. Kuring asal ti Bandung, ayeuna aya di dieu keur ngelalana neangan pegawean. Ari anjeun urang mana? Nah, ti Bandung deui. Cek Karta manehna ge beuki atoh sarua asa tepung jeung baraya. Ngaran kuring Sugana ayeuna keur aya di Jakarta nguruskeun usaha. Geus dua poe di dieu teh atuh ka jero mah. Urang ngobrol anu leuwih jero lah. Eh, kumaha barang-barang kuringnya di bawah henteu tah ku si bangsa teh. Cek Suganda tuluy rarat-reret nyangan tas nu tadi dibawa kaluar tina mobil ku Suha. Breh katempo ngagoler dina trotoar, gancang dicokot, hatena ngarasa bunga sabab tasna salamet. Baca ketulungan keneh, kurang ajar si kasebelan teh. Nah manusia naonya asa nekat-nekat toy ngirup teh. Karta gegelendeng tuluy asup kana sedan. Ngareneng jeung Sugana. Ini mah kurang aman lebih hade urang nyimpang lah ka restoran ngararineh. Jeung deui kuring lapar ya kumaha satuju? Cek Sugana bari ngahirupan mesin mobil. Nya kuring mah setuju wae ngiringan kumaha saena. Geus kitu mah para mitra sadaya. Gerung sedan disada beuki tarik biur maju ninggalkeun tempat tarung ngajug-jug ka Tanjung Priuk. Thank you.
kaundang. Karta kacida bunga hinana sabab tadi teker kacida ripuhna. Geus dua poe teu mangih dahar ukur mangih kadaharan pamiceunan. Beunang mulungan ti tukang dagang matak sedih jeung nalangsa mun dipikir mah. Tapi da geus kitu nyatana karta narima kana nasib nu tumiba. Ari ayeuna pinangih jeung bagja tina jalan nulungan nu cilaka karta ngupat jroning hatena. Juragan kuring geus diaku kalayan somea. Jeung kabeneran juragan teh urang Bandung sumeah jeung hade-hate. Hampura we kuring mah can bisa ngomong lemes. Betra rasain keneh di kapal. Tapi engke mah rek diajar basa lemes bisi matak nyerakeun. Aih, aih teh kudu waspada ulah babari teh nyemrakeun riwayat hiru. Ari sabab mun gagabah bisi cilaka, bisi kalepasan ngomong. Nu akhirna aing bakal kanyahuan yen aing buronan polisi. Keun arek ngabohong we nyarita aing di. Anon teh ditage gogkeun. Uang ngabejakeun ngaran sabenerna. Moal nyaritakeun lalakon hirup. Aing mah diaku yen urang Jawa Tengah. Sok sanya dan tadi aing ngakukeun yen lahir di Bandung tapi lila di Jawa Tengah. Kitu nu kapikirku karta manehna teu weleh ati-ati jeung taliti. Ari sabab ngarasa melang jeung hariwang bisi kanyahoan dirina nu sabenerna. Kanyahoan ku batur mah. Nu akhirna mata katewa ku polisi, karta lain teu percaya kana kakuatan dirina. Ngan ari waspada mah tetep kudu. Lain sieun dihukum ngan hayang bebas nyangan anak jeung pamajikan nu leungit teh. Sedan tuluy nyemprung mapai jalan bypass, lampu hareup nyebrot nyaangan jalan. Tekung silila tepi ka pasar Koja, sedan lalaunan majuna sugana rarat-reret nyaangan restoran muka keneh. Kabeneran aya restoran Bandung anu muka keneh sarta rame nu ngadon dahar. Cuma aya restoran muka kenehnya. Yuah urang dahar kadinya mas, kabeneran restoran Bandung pasakan khas Priangan. Cik Sugana bari tuluy ngasupin sedan ka palataran parkir. Reg eureun. Nyapu mah aden we mang mah, jawab karta. Ayeuna mah nyebut aden ka Sugana teh jerut duanana turun bus ka restoran. Sanggeus meunang tempat mumernah keur badami gek dariu kalayan tenang. Tekung silila palayan datang bari mawa daftar menu. Sugana jeung karta geus milihan kadaharan nu dipikahayangna. Leos palayan ini teh reknya diakeun di pasena pieu. Ari karta pok nanya. Den, Nun Markina tadi teh betiasa dipegat ku jeung jahat eta. Kumaha ngawitanana teh? Kieu Mas Karto. Tadi teh kuring teh tas nepungan babaturan nu imahna di pasar rumput, terus nepungan CP direktur CP Lingga Jaya. Mulai di Jati Baru. Hanya kaya tetepung dagis mulang cina kabuminan waya ditanyung periu. Ya terus kuring tengah jung-jung kadiu maksudnya marek neangan nepungan ka imahna. Dan anjan peting ya bisa cina. Tapi dasar kersial, basa ngaliwat kapumpang ngadadak air lumpat ke tengah jalan. Tuluy ngagoler tu empes-empes ngehalangan jalan. Uwe kuring teh kaget sekaligus nincak rem bari setir dibantingkin ka kencak. Atun ngagoler teh sin kagiles manten. Dapung jarakna deukeut pisan atuh anggangna teh. Nya alhamdulillah teu kungsi nabrak jelema. Ngan kuring jadi namahan reuwas sabab sakilat aya nu nodongkeun peso balati kana beuheung. Ngan camrek maehan. Harita teh kaca dibuka dapung asa ridang pisan. Teu nyaho bakal kitu kajadianana atuh da Mas. Sugana eureun heula nyaritana tuluy nyeungit heula rokok kerete. Sarabung udud hasil namula. Tapi terasna kumaha den? Rada menarik yo. Karta ngengklokan kop nyokot roko sabungkus nurut udud bangun nikma. Ari 106 kionya. Basa nusa urang nodongkeun peso nunga goler di jalan teh mereja tudang langsung asup kana sedan. Nagarada saku baju jeung nyokot tas tina jok tukang. Harita kuring gugup lat poho kana kaayaan langsung ngagorowok menta tulung. Tuluy usaha satekah polah. Pikeun ngalawan, alhamdulillah hasil, geret harum. Tapi kuring teh teu kuat ngalawanan dua, jeung deui maranehanna pinter main po jiga nama.
Nyakuring kadesak tapi katulungan ku si Emas. Kitu lalaku nama cek sugana nutupkeun obrolanana. Tuluy ngenyot deui ududna lalembunak. Tetela. Mareka dulusa tetapai ngancuk beja. Jakarta lain kota panas. Lain bae panas awana tapi oge panas jelmana. Nerekat. Jenggo banun tuh bisa ngendalikeun awan nafsu. Tapi kun bae lah. Sebab mata kitu oge aya sababna meureun. Da, Mas oke si Masnya mun teu kuat nahan diri mah. Geus kumaha bua. Usahaan tuh asil, duit tuh boga. Dahar kudu. Apaan mau nipis-ipis iman, gus tangtu karena bebadung, berampung, nyopet atau wanodong, kerimpunan pengabudu. Tapi den, si Mas mantegung segitu. Kajin pai kelaparan cek pribasana jen tibatan mau ketawa manodong. Atawa kajin ngorehan wadah runtawen yang ngan bubuk roti pamijenan. Grosi boteng, ngarantu ngajalankun kejahatan. Dia minta tanya numere kuning. Kalau mata kera jam nyeri ate. Jakarta manehna nyaritakeun pengalamanana di Jakarta. Buka cida matak sangsara. Sugana buki kataji bae ku karto te. Manehna neuteu pelebet lelem ka karto. Ciga nu hayang sidi kana rupa tetela mata kuatir. Sabab beungeut karto ruksak teu pikaresepeun. Batak ijid atawa ngewa, tapi pikeun sugana mah teu kitu, manehna ngarasa watir. Kumaha lalakon si Mas nusanyana teh nahanaon sababna pangna ngalaman kitu teh. Sugana nanya bari teu weleh leutu. Karta can kamuru ngajawab. Kamuru datang para pelayan membawa kadaharan sarta teu lila oge geus ngabarak dina meja. Sugana teu neruskeun obrolanana pok nyarita bari diuk alas dideukeutkeun. Mas Karto ngobrol mau bawa bari lah, sok urang tuang heula. Ulah saasa sebab ngahaja dibawa ka dieu teh ngarah jongjon barang dahar. Kabeneran kuring ge lapar ieu teh. Mangga den atur nuhun den, jawab Karto ngering marah mai. Teu loba catur para wargi sadaya. Drak dalahar bangun ponyo ngakep. Kawantu tas cape tarung ngalawanan para penodong teh. Komo Karto mada puguh ti kamari teu manggisang. Puguh daharna teh meningali mendengar rasa era jeung teu asa-asa. Tingkah paripolahna wajar. Teu kaku jeung teu jiga urang sisi sabab geus tuman yang hareupan jalma-jalma nu kumaha bae oge. Akhirna nu dahar engse Karta tepi ka teurap bakat kusibu. Sugana bungah sabab Karta daharna segut. Asa diterimakeun. Sareng-sena dahar sugana mesen sirup jeung bubuahan keur cuci mulut. Karta beuki segut ngajan ngadahar sangu geus warge di asupan cau mah meuli keneh sirup ge asu. Alhamdulillah. Waduh wareg den lah. Emang bener-bener pagjaya sangalegaan deui dunya teh. Sabab mun aden percanten, Mas teh geus dua dinten untuk nendang sangu. Ukur ngelametan remeh dina cangkang kupat. Lama tak isin sabab si Mas minang kicingkeun langsaan upuarai teh. Karta namimitian deui nyarita sugana neuteup bari nyeumit deui rokok. Ulah saasa Mas terangkeun lalakon si Mas nusanyana. Da kumaha bet bisa kitu teh? Asa panasaran kuring mah. Sok, hayang ngadenge katerangan si Mas. Mangka den kieu lalakon teh waktos aya kauruan di pelabuhan Tanjung Priok. Si Mas nuju ngadamel di jika apalagi musok belayar ke luar negeri. Atu selajengna si Mas kengin kecelakaan kieu lelakona. Karta nyaritakeun pengalaman anak timimiti kecelakaan di laut teh nepi kadanget harita. Tuwanieun ari nyaritakeun lelakon samemeh nama bisi sugana nanyakeun leuwih jero sarta akibatna bakal ngaguarkeun lelakon anu keur dibuni-buni.
para mitra anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Sabada nyarita harita karta. Dukeur nyamur hatan panyumputkeun ngaran sorangan malah mari harita mah ngalanih ngaran. Jadi Karto tuluy nyarita. Tak itu lelakon si Mas Deden. Pangna beungeut si Mas jadi kieu akibat kecelakaan di laut. Si Mas keduruk di laut selila-lila. Mun taya pitulung ti Gusti nu Maha Suci jigana si Mas moal bisa irup deui. Tangtu diakan ku lauk laut. Cik Karto nutupkeun caritaanana. Katara cipanun ngembeng sabab ayeuna mah karasa pangalaman manehna teh matak sedih. Hutan deki itunya. Tetela perjuangan si Mas langkung abot batan perjuangan kuring. Tapi naon sababna si Mas mung ngeruikeun dida jero di gawe di jero kapal. Nanti kaharti tawa kumaha. Cik Sugana panasaran. Lain tu kahartos den tapi si Mas teh terus pangpaungeun. Bisi aya kacantenan jika kitu deui. Si Mas teh soak. Untuk ayang sekali-kali deui luntak ke laut. Malah den sifat si Mas jadi roba. Si Mas teh tu bisa dibawa nyarios ku basa lemes. Sebab sok rarasaeun di kapal laut. Jika ayang teh gegerowokan beri melotot. Tak itu punten den. Upami si Mas culangung untuk bisa ngahargaan kanulian. Jadi menta diampunten. Kasar si Mas teh den. Kaharti Mas. Kaharti sawioslah daya wagelanana. Kelah perkara etama ulah jadi ibu-ibu ulah jadi pikiran. Ayeuna mah kuring rek nanya. Ari ayeuna rek kumaha maksud si Mas? Naha boga cita-cita atawa henteu? Suganda nanya deui. Ih kantenan den. Ari gaduh mah cita-cita teh si Mas gaduh. Ya si Mas oke manusia biasa nu boga kene kahayang jeung cita-cita. Tapi kumaha tuh den? Da kahayang si Mas batan sekieu sakapeung masuk nyeri kana ate. Ipis arepan jeung sok eraan. Sapa si Mas mah jalma bodo jeung segala teu boga. Tapi najan kitu oke ari sumanget irup mah teu pareum. Si Mas nganuhunkeun pisan kanu kawasa. Rumah si kene mah paling kapercentenan sangkan si Mas hirup terus. Tapi sajroning ngejalankeun hirup tes kerasana teu berat. Oh, berat pisan. Da geuning keur dahareu gese komo deui mun hayang ngahontal hirup nu cukup jiga batur. Cikana teh berat keur si Mas teh. Tapi muka-muka we si Mas sing bisa pinanggih jeung bagja. Hayang boga dunungan deui, hayang digawe nu tentrem. Muntuh borateng asa mendak neda sarang tiasa disalin we si Mas mah. Cik Karta lumengis. Nangis nu bener-bener sedih jeung hate-hatena. Lain sedih jijieunan atuh hate Sugana kagaris saeutik. Watir ka Karta anu kaayaanana batan sakitu. Ras inget ka perusahaan pelayaran Nitalina ngagawekeun Karto. Naha bete tanggung jawab atuh pok nanya. Kedaheran Mas memang. Tapi kuring teh aya pertanyaan lain nih Mas yeuhnya. Nah si Mas teh teu aya perhatian pisan di perusahaan. Pira ku kaluar tigawe bet jadi kieu asa heran kuring mah. Da loba jelema nu eureun migawe ti pelayaran tapi hirupna senang ngahanangah nih kulantaran duit loba. Tapi jana cina duit di pelayaran mau bobari pisan cina. Malah gajinya gede gitu. Wah, untuk kedaheran den sabab kia den. Si Mas ngelamar pada melantai sanes langsung ke perusahaan pelayaran. Nanging ke kapten kapal nah atu sejapitik itu si Mas den tu oyong kenging perhatosan di pihak perusahaan. Sabab si Mas di rumah os gaduh jasa. Malama si Mas teh muka utangan budi. Dah si Mas teh upaminto dirawat di rumah sakit mah duka kumaha nasibna. Ari nu tanggung jawab biaya dugi ka beres teh apaan perusahaan. Janten ku sakit oge si Mas teh geus kautangan nyawa. Sakumar kitu sanes oge geus untung si Mas teh. Sakieu geus untung, untung pisan. Bisa kene hirup kalayan hate si Mas tetep sadar. Untuk si Wahatawa kilo. Ngan pungut wungku rusak, da pikiran mah tetep waras.
Itu rusak pikiran mah tetep waras. Si Karto Deriana keur nyarita teh bener-bener loyo jeung si hatena. Lain ngan ukur dina bibir wungkul. Jadi kitunya syukur atuh Mas kaharti ku kuring ge ayeuna mah. Anis terusna kumaha si Mas teh atuh naha daek mun digawe di kuring? Sabab saenyana mah kuring ge butuh ku pagawe. Sugana nawaran pagawean atuh puguh karta meni curing hak bakat ku atuh. Da memang eta nu diteangan ge kancang ngajawab dari marah. Waktasna saya para mitra. Dewi kadieu weh heula nya dongeng nu judulna nyaeta Cipanon Indung karya Ki Leuksa dina bagian kadua, tilep ka 37. Enjing urang teraskeun dina bagian ka 38, Mang Jaya sapara kancang ngahaturkeun rebungkun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan urang salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bae carek dina Mang Dongeun ge dongeng kirang ngagemakeun hapunten. Mangga tu para mitra sanes kirang sono wilujeng kantun bae. Permios.